Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ayyuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Al-mukarramun, para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadayana, para sesepuh pondok pesantren, majlis taklim, madrasah diniyah, takmiliyah, awaliyah, para asatidah, seiring dengan doa dan harapan, mangga urang sami-sami doakeun muga-mugi guru-guru urang sadayana dipaoskeun yuswana. Kumargi urang masih memeryogikan ilmu-ilmuna. Sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan tausiah ada kata-kata yang tidak berkenan. Kiranya Bapak dan Ibu membukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Sehubungan Rukman adalah manusia biasa yang banyak kehilapan, kekurangan, kealpaan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Mohon maaf untuk kameramen karena saya posisi sedang sakit untuk tidak live di YouTube. Tolong sekali lagi. Karena YouTube harap maklum. Posisi saya terus terang saya sedang sakit. Bapak dan Ibu, Paku nedahapunten tetiasa tadi sambutan patulah kali. Memang kondisi badan saya yang sedang kelelahan. Bapak, Ibu, ada 4 kelompok manusia yang tidak akan mendapatkan kemenangan. Dia tidak akan mendapatkan Lailatul Qadar. Dia tidak akan kembali fitri pada bulan Syawal. Siapa sih kelompok orang yang merugi di bulan yang penuh dengan kemenangan? Pertama adalah mudmin khamrin. Ini hadis diawali dengan inna bil makna halfu taukid. Inna Allah la yansur. Allah tidak akan melihat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam Lailatul Qadar. Dia tidak akan mendapat kemenangan dan mohon maaf tidak akan kembali fitri pada bulan Syawal seperti bayi yang baru dilahirkan. Siapa mudmin khamri? Orang yang mabuk. Ulama multi tafsir. Mabuk di sini maknanya luas. Satu, orang yang mabuk kekayaan. Jangan mabuk kekayaan. Satu gunung emas tidak akan cukup bagi mereka yang tidak bersyukur. Sekali lagi jangan mabuk kekayaan. Syukuri jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Bu, biaya untuk hidup
biaya untuk hidup apapun profesinya cukup. Tukang tani, tukang dagang, pegawai negeri, TNI, Polri, sipil, militer, apapun profesinya, rezeki yang diberikan oleh Allah untuk hidup cukup. Yang tidak cukup untuk gaya hidup. Betul? Untuk gaya hidup. Kalau untuk hidup cukup, yang tidak cukup itu untuk gaya. Profesi boleh sama, pedagang, petani, pegawai, boleh sama profesi, tapi mohon maaf, rezeki berbeda. Karena yang nama rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Sekali lagi, rezeki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Jangan mabuk kekayaan. Banyak orang yang ingin kaya instan, mung capek, sabar, hal yang buru-buru, masang slot, depo, top up dana, malah yang jadi jablay online di chat. Jangan mabuk kekayaan. Karena saya bilang orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu menderita. Pak Kubu, lebih baik kita ke desa jalan kaki mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik mercy hasil korupsi. Betul? Biar tangan kita kotor, bobolokot geletak, jusrot kesang, biar tangan kita kotor. Yang penting rezeki kita bersih. Daripada tangannya bersih tapi rezekinya begitu. Ini orang sekarang banyak yang terjajah oleh gaya hidup. Yang viral balik kalemut nyewa mobil, tapi sudah gegaan seberapa gitu. Tapi nakah yang buru-buru balik, Bu, kita mudik biar nggak apa-apa naik mobil lama, biar kita mudik ke kampung halaman naik motor tua, tapi penuh dengan 1 juta kenangan. Daripada naik motor baru tapi 1 juta per bulan. Jelema ayeuna teh hayang sohot tapi teu koat. Bibirna amarucuy, wedahna kararanel tapi hutangna raweuy. HP diutak-utak kararitu tuh pulsa eueuh. Saruana jeung salakina. Mobil urang mah geunaheun teu karasa kana tanggal. Teu karasa kana tanggul, tapi kan karasa kana tanggal. Syukuri, jalani apa yang ada, karena hidup adalah ubar diri aya di diri sorangan, nu ngarasakeun mah lain batur ye urang biar kita mah di komen dibullying ya, biar kata mah diomongin apa-apa dipuji tidak akan jadi rembulan, dihina tidak akan jadi sampah. Tetapi urang mah hamba Allah yang lemah, betul? Jangan mabuk kekayaan. Nah, untuk harta, ibu mesti paham. Wajiat datang fil ilmi, artinya ziyadah itu bertambah. Yang mesti bertambah adalah ilmu. Kalau harta, wa barokatan fi rizki, harta mah barokah. Sekali lagi, bukan jumlah, yang penting mau apa jumlahnya banyak tapi melalaikan, sedikit mencukupi eta. Anda lihat
Sa'labah Khatib Al-Ansari keur miskin getol ibadah. Berlimpahlah hartanya, Sa'labah tidak ibadah. Berarti indikator hartanya tidak ya. Ehon alitan. Dina harta mah lain jumlah. Dina harta mah lain yang penting Ibu mau usah direkam mereka begitu, saya nggak biasa loh. Bu, selenting bawa ning angin kalepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercayanya. Kolot baheula tani tepati lega, telega. Tani tepati lega. Sawah nage biasa we tumpang kaya saware warisan tini toka. Tapi eta sawah sakotak teh hampura. Budak masantren di Manon Jaya, budak masantren di Salova, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Yaswida, budak masantren di Samsul Ulum. Bapak tukang tani, budak jadi kiai, apal ibriti, apal kailani, balik di Kobong jadi kokolot kampung, balik di Kobong boga madrasah diniyah gaduh majelis taklim. Kenapa bapaknya tukang tani tapi budak jadi kiai? Mohon maaf. Berkah. Sepuh kapungkur ngangkleng, kalbur batur dagang kerupuk. Digandong geuningan eta natenya, wadah kerupuk nate nu kos beusi teh. Orang luar negeri mah pada bingung, Indonesia mah kararuat cenah eta beusi kaangkat teu apaleun jerona teh kerupuk. Ngesian ka warung, ngesian ka warung, ngesian ka warung. Kada batur mah kolot baheula mah dagang teh jeung duha, usahana jeung usolli, bekerjanya berdoa teu samanea. Waktuna salat duhur berjamaah, abah geuning teu ngidar, heula leureuh. Usaha kuring mah ngeureuyeuh we. Tapi kudu reureuh. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Sholat berjamaah awal waktu mah lebih utami daripada jual beli yang belum pasti. Dituna kata wadah kerupuk nate wudu berjamaah. Da bapakna tukang dagang hampura kalmur batur. Anak jadi bidan, anak jadi guru, anak jadi perwira, anak jadi tamtama. Kenapa? Berkah. Makanannya halal, hatinya bersih, berdoa ya dikabul oleh Allah. Bapak tukang dagang tapi anaknya ada yang jadi menteri, ada yang jadi bupati. Kenapa? Makanannya halal, hatinya bersih, dikabul oleh Allah. Ya, sekali diulah mabok kakayaan. Syukuri we nikmati apa ada yang ada eta. Jangan membandingkan kekayaan suami dengan kekayaan orang lain. Keur ngaji ulah sok ningali leungeun batur. Gelap delek kana leungeun batur teh. Dari disikuan cenah gulangna. Ceuk disiku teh cenah lain emas duble. Da eta mah sapaket si eta mah matak diukna ngareneng eta mah da ahli kana ngomongkeun batur mah si eta mah ngareneng nih jelema teh diukna teh. Disiku cenah gulangna. Ceuk disiku teh lain emas duble. Nu katilu teh lain ngelingan kalah kangiluan. Ngabejaan duble mah sok budug ceuk. Meni riweuh maneh mah. Batur make gelang maneh nu galau. Jelema ieu teh loba nu stres mikiran batur. Tatangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol. Batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Sekali lagi jangan mabuk masalah harta bukan jumlah, yang penting paham.
Di lumur ieu ge pan aya nu miang ka lumur batunya, aya nu ka Cipanas, ka Cianjur, ka Bandung, ka Bekasi, pangtasiru fil ardi berterbaran di muka bumi. Cari karunia Allah teh sangat luas. Tapi pelebah balik mah pan beda-beda. Kenapa? Itu mah merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Ulah sok iri karena milik rezeki batur. Lah, delek penjelma teh. Gerak batur pakai baju alus. Online cenah. Nah itu kan baik online nek offline kan baik ya. Mana mah kitu riweuh, mana mah 300 COD. Delek kena baju batur teh teresep anu kitu teh. Gering teh pikiran batur. Apa itu gitu? Bersyukur, tidak bersyukur kufur. Paham? Jangan mabuk kekal. Syukuri, jalani apa yang karena hidup adalah anugerah. Bu, Pak, bahagia mah bukan di logam mulia. Bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga ge nya da anjeun pada dari salaki setia mah bahagia ieu. Sanajan tiungna joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba sawah lega, anggar we batin kasiksa. Sarege teu tibra nyagena kasur musa. Daang gitu mirasa nyage jeung lauk nila, bari caina aqua, gelasna Vicenza. Sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Moal ngeunaheun moal. Ata kadengikeun ngajina ge nyarane we. Hampura kalau nyararane. Bari ngalampang-lampang tuur. Tete lain tuur lain tete hate ngagedur. Hampura ge kalau nyararane. Mangkaning loba. Aya di dia nu kitu. Tete aku banget gitu loh. Terus. Saya banyak yang komen, masa sih Kiai Kondang mau balik kondang di YouTube, di TikTok viral, katanya mobilnya lama, apaan sah? Nggak apa-apa, silakan Anda ngomong apapun silakan, nggak apa-apa. Mau diomongin, mau dicaci, mau dimaki silakan. Yang penting kita mah dimuliakan oleh Allah, itu saja. Paham? 2. Siapa orang yang tidak mendapat kemenangan? Siapa orang yang tidak kembali fitri pada tanggal 1 Syawal? Siapa orang yang merugi? Uququl walidain. Jelema nu doraka ka indung ka bapa. Anda tilawahnya bagus, fasohah, makhraj sifatul huruf najmah. Waduh, murajaahnya hebat luar biasa istiqomah. One day one juz, 1 hari 1 juz, 30 hari khatam Al-Qur'an. Sekalipun Anda ahli ibadah, belum tentu kok jadi ahli surga kalau durhaka kepada orang. Kenapa? Ridona Allah mah tergantung ridona inung bapak, mungkarna Allah tergantung mungkarna inung. Urutan pertama, dosa yang paling besar adalah musyrik. Yang kedua, durhaka kepada kedua orang. Tah, sing ingat ya, momen yang pas. 8 bulan ngaheuringan beuteung indung. 2 tahun si pinareup ibu teh kudu janten putra putri. Ada sahabat dari Bani Salamah bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sebab dia harpunida. Siapa sih yang saya harus hormati? Ino. Siapa yang saya harus muliakan? Ino. Sampai 3 kali. Duh, 4 kali Bapak. Anda pergi haji, Anda umroh, mohon maaf, belum tentu jadi ahli surga kalau durhaka kepada kedua orang. Sing ingat, Anda sukses sekarang jadi pengusaha. Anda sukses sekarang jadi pengusaha. Anda sukses sekarang jadi pengusaha bukan karena prestasi diri sendiri. Di balik semua itu ada doa kedua orang tua. Eta kapaku
bukan karena kepintaran, bukan hanya kecerdasan. Loba nu pintar ti urang, loba nu cerdas ti urang, ranking sekolah ti SD sampai perguruan tinggi. Tapi mohon maaf rezekinya pas-pasan. Kenapa Anda dilebihkan rezekinya oleh Allah? Di saat Anda sedang di luar kota, di saat Anda sedang berdagang dan bekerja, inung tuh di lemur. Tidak pernah terlepas mendoakan kita. Tak pasti ingat Allah. Inung mah hiji, bapak hiji, anak 12 kabeh demi Allah kaurus. Tidak pernah mengeluh orang tua kita mah teu berlaku komen. Pangala leutik geus salaki ngalalahang. Batur imah make parabola, manehna mah paraseuna ngeluh. Bentang gantung, nah paraseuna teh daging domba nih. Barudak isuk-isuk nang sesar korala teh sok goreng sangu make gaji domba. Atak montok nanti ayeuna ieu teh da efek nambah heula loba teh goreng sangu make gaji domba. Batur imah minimalis manehna milih kimis. Tapi anak nu 10 teh kabeh ge romantis tidak anarkis. Orang tua dulu kapan mengeluh? Teu loba komen. Mekah ditunda lain teu aya. Kenapa bapak belum pergi haji? Kurang kali yang rengseh heula mas santri. Pun anak namanya semester 7 bade KKN. Pun anak nuju nyeepkeun studi S2. Pun anak hoyong lajeng ka S3 ditunda. Skala prioritas anak heula nu diheulakeun. Bapak hiji, indung hiji, anak 10 kabeh kaurus. Anak anu 10 cantang tuh bisa ngurus indung anu hiji dengekeun tah. Lain bohong, indung mah hiji, anak 12, 8 kabeh kaurus. Anak yang 12 belum tentu bisa ngurus ibu yang 1. Suksesnya Anda ini sekarang, salah satu faktor penyebabnya bukan Anda pintar, bukan Anda cerdas, tapi doa kedua orang. Ada beberapa doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. 1, orang doa yang sedang dalam perjalanan. 2, orang yang teraniaya. 3, doa kedua orang. Ingat kalau baca di dalam Al-Quran, tidak boleh berkata ngomong ge geus teu meunang ka indung ka bapak teh. Ari ngalahirkeun teh nyeri, tapi leuwih nyeri lamun dibentak kudu jadi budak kayak tanya teu tak kakolot. Ngalahirkeun teh nyeri, tapi leuwih nyeri lamun dibentak ku budak. Zaman kiwari teh budak teh ngajajah ka indung ka bapak. Bapak beunghar indung beunghar mah anak mah jadi raja. Bapak balangsak indung miskin, anak beunghar udah dasar agama, indung bapak jadi babu. Ngali isuk, indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh binina jeung incuna teh sakelas ti PAUD. Nya ya PAUD Alwisan. Boga duit laladangan kayaknya tumpang sari tani. Menjual sere jeung laja suraung beak incu dipake meuli lato-lato. Lain suri si anak mana sih gitu tuh? Suri, anakna teteh. Aya tah jelema nu sok nganter-nganterkeun incu aya. Ieu tanu mau hapekeun teh ieu tang jalajar jelema teh. Indung mah kudu geus ka madrasah. Indung mah kudu geus duha. Indung mah kudu nganyambungkeun tali silaturahim. Baheula terputus karena sibuk ngurus anak. Ayeuna ceuk anak teh mah ka madrasah. Mak, papayan dulur mak teh jeung dulur bapak teh ulah mutuskeun tali silaturahim. Tah mobilna, tah motorna, bunga bulan ditransfer yang mayar listrik yang token cing jongjoan. Aya anu leuwih ti emas, aya anu langkung ti berlian, ada yang lebih hebat dari permata. Naon doa nu jadi emak jeung bapak lakeun abdi teh singaya dinang-dinang jar kawilujengan. Suksesna abdi mah yang lain ngumpul di dunia tuk dugikeun ka akhirat. Eta budak nu hade mah boro-boro
jauh-jauh datang ayeuna kabeh ngarilu rimawa keur sarantang balik teh kabeh urang ge dibedahkeun pulang-pulang indungna teh rimawa sarantang ari balik segala dibawa sapedak diajul teuing mah geus bogoh ayeuna ge geus didusan lain sari teh aing bare sarantang aing ngeunong saminggu balik segala dibawa aya teh jelema teh hadapeun tenda keur udut jelema teh keur udut lain sari ada kitu wae hirup ya tapi da indung mari we ikhlas da ku anak ya pada mata tal ngeragakeun bae peuteui beak nu penting anak bunga incu binantu balake selakan nah eta budakna rada error teu gaduh kapeuneuh jangan durhaka kepada kedua orang Kang Haji, Pak Kubu, sadayana we nu ngupingkeun ieu pangaosan anu sukses mah lain urang lain urang nu sukses mah indung urang nu sukses mah bapak urang nah geus mampu nyiptakeun urang model kieu urang sukses tingali anak urang kalau anaknya sabik artinya sabik anak lebih mulia daripada kedua orang tua berarti urang sukses ngadidik budakna eta sementara sekarang yang sukses orang tua kita betul gitu sing inget ya kakolot boga milik boga rezeki teh inung mah belaan nunda ka Mekah belaan nunda umroh kan yang beres anak kelanya cing atuh ayeuna anakna geus mararajo teh inung bapak teh senangkeun atuh ieu mah hayang ka dokter ge ditelepon teh meni hararese nu hiji ditelepon teh teu aktif da keur nguseup kabeneran gablek salaki teh da pagaweana teh ngangus dipenta duit teu gablek ayeuna kopeh cepeh jang 4 kali 4 make inoy make tongkol make krotok make sadensis ari pamajikan daang jeung dorok-dorok lain seri ada kitu aya hirup teh ya ayeuna sareupkeun harta teh di jalan anu dibikani ku Allah lain ku nafsu kudu ku ilmu harta akan ditanya 2 kali dari mana kau dapatkan kemana kau belanjakan pola hidup jangan konsumtif tapi produktif tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama Unaya Kiai nerangkeun kieu, terima kasih telah mengingatkan. Selama ini saya lalai punya harta. Itu aing hayo. Make ka dieu atuh sia. Sal goblok salah kita dah. Bentar duit tuh goblok. Opea cepet yang musuh. Pamajikan yang ngaliwat itu kali sok secara bunangan cenah camal. Hargaan kan mereka jujur daripada ka pamajikan. Jujur mah meni dilap-lap pusti-pusti. Pamajikan mereka liwat. Kabelejo goblok salah kita. Bu, lain curug caram kana karesepan segala rupa aya atuh begitu tok kasepuh kalau ada rezeki mohon maaf siapa yang didahulukan orang tua nih bapak-bapak dengerin pertama taat kepada Allah yang kedua taat kepada Rasul yang ketiga berbaktilah kepada ibu dan bapak. Perempuan pertama ke Allah, yang kedua ke Rasulullah, yang ketiga kepada suaminya. Kalau perempuan, jangan sampai cintamu kepada anak, jangan sampai cintamu kepada istri
mengurangi kasih sayang kepada kedua orang tua. Beda lelaki mah dari sisi hukum ke orang tua. Ibu jangan merasa tidak nyaman dengan tausiah yang saya sampaikan. Justru saya sayang kepada ibu. Kenapa? Ketika pengajian ini didengar oleh anak ibu yang laki-laki, nanti dia akan lebih menghargai ibu kandungnya sendiri ketimbang istrinya. Ke ibu-ibu keneh yang ngaji teh lain molotot belak belek setengah pun udunan henteu ngomong maka keur manehna keneh namun manehna boga budak teu beunang bakti ka indungna bener teu pada saat abah hayeuna teh lalaki eleh ku pamajikan anak aya nu ngala duit lalaki aya rek bereng-bereng rek barang bereng ka indung teu ngadakuan pamajikan eueuh awak jaku kumis baplang eleh ku bebek hargaan woy kumis rebeh aya da jelema teh keur nyekel HP paluman hadiah anu tara biasa gitu. Awas nih kameramen kalau masuk YouTube awas nih saya. Kemarin saya ceramah di tempat mana masuk lagi viral lagi YouTube ada komen ke saya. Kok kesini bisa kesana enggak? Ya kan saya sudah bilang saya sakit. Tiap minggu saya mohon maaf kerja saya sudah berhenti loh. Boleh tanya ke Pak Haji saya dulu ASN. Saya kerja di Kementerian Agama di seksi penyenggelan sidang umrah karena memang sakit-sakitan. Saya berhenti pensiun dini. Selama juga saya diatur. Sering-sering gitu aja. Sebawanya tahu gitu kan. Udahlah. Hei, jangan durhaka kepada kedua orang. Boga milik boga rezeki teh ibu. Siapa lagi? Mertua. Nah, Pak Kiai mohon maaf ya, ada pendapat kan yang tidak membatalkan dengan mertua. Kenapa tidak batal dengan mertua? Karena sejajar sama, tidak boleh dibeda-beda, benar tak? Dengan istri ada yang berpendapat batal, tapi dengan mertua mah ada yang berpendapat tidak. Nah, saking sejajar, kata kula sok beda-beda antara kolot jeung mitoha teh. Sok teresep dina bab rumah tangga beda-beda. Ka kolot manehna mah anturan mumpung hanut keneh. Tarantang lagi genep susuan sangku lagi dipicak gitu ya mewargeun cenah mewargeun bistik pelok keder bihun angun-angun anturkeun mumpung hanut keneh nari kami tohang kewe tos asar sih saya sok sebok gitu teh lain sok aya wae jeung mah gitu ayah dahnya sebal kan gitu teh besok itu teh kami telah teh tapi tak kesadayana gitunya tina 10 teh salapan anu saurang mah teh geus maot sok sebal da beda-beda gitu teh kan bae da ieu mangajikeun sapopoe. Mohon maaf Pak Kum kan ada makom-makomnya ya. Politisi ya. Mohon maaf. Betul nggak? Dokter ya dokter. Saya pendakwah ya pendakwah yang gini-gini aja lah nusa popoe. Meh mernah, meh diamalkeun, ulah sok beda-beda antara politik mitoha. Saruha, hidung urang, bapak urang tidak ada perbedaan. Sok beda-beda. Kalau tak datang minum martabak telur ayam pop rendang bubur kacang ada bubur kacang ditawar-tawar kalau tak ngenong mah ditohang ngenongan ayo dadar no tapi ditohang amal menganyang teh tara lila sok sieun kolesterol anu kitu kita resep mana aya ada di mana teh pokoknya make piung di mana ini gitu sok sebal orang gitu. Bu, lamun boga milik, boga rezeki, boga bati, boga laladangan, helakeun tah hidup jeung bapak, helakeun tah mertua, elingan boga salaki teh. Pak, kula laki-laki lara baca pahit peuheur rumah tangga teh geus lila, urang teh senang susah.
nanyak mudun halodo ieu hujan kabeh urang teh babarengan. Maksudna kumaha? Alhamdulillah rumah tangga teh sakinah mawaddah warahmah. Boga budak soleh jeung solehah, boga harta barokah, lancar usaha teh. Tapi dibalik semua ini mohon maaf, bukan karena kepintaran kita, tapi ada doa orang tua. Sing emot kasepuh, wanita solehah mah mengingatkan. Serius ku abdinya dijajakeun anak. Dianterkeun kami toha teh ku istri. Cek salakina teh, ya Allah. Melak sabe jadi bocah, melak bonteng jadi bonteng. Nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng kumantu kana laku jeung lampah. Manya ari istri abdi solehah, ari abdi salah. Manya istri abdi meuni emut dan ibu rama abdi. Sementara saya kok tidak ingat kepada mertua. Mah, kula sok ka ibu rama ku mama, bapak rek mana? Bapak mah bade ka sepuh karama salira. Kenah demi Allah rumah tangga teu boga ge karena saling menghargai dan saling mengingatkan eta mengenakeun mah. Lamun salaki ini teh mana kak? Gitu-gitu teuing sematu. Oh naon tong bateng maracet moal kadaan. Amit ini. Jeung nyempot deh sakina teh dieulun ku bebekna teh gila ge. Bumi ge segala deh. Tapi hari hati helm kiti ini nanti. Bu, satu apa? Yang tidak akan kembali fitri, yang tidak akan mendapat kemenangan, yang tidak akan mendapatkan Lailatul Qadar, orang yang mabuk kekah. Yang kedua yang durhaka kepada kedua orang. Yang ketiga wa musahilan, orang yang menebar permusuhan. Pak Kubu ari bersatu mah maju, ari ngahiji mah babari dengan gotong royong mah tertolong. Mun urang boga sapu pare, Pak Haji hiji hese dipake bebersih. Tapi lamun sapu nyere dibengket, jadi kekuatan ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah, ukhuwah insaniyah. Eta sapu teh bisa ngabersihan halaman anu sakitu legana. Kudu bersatu maju. Nah hiji babari gotong royong tertolong. Maksudna kumaha? Ya, emut. Nabi dibantu oleh siapa? Pertama oleh Umar bin Khattab. Mau tahu Umar bin Khattab? Dia adalah sangat karismatik, bergerak di bidang politik sehingga segan ketika berhadapan dengan Umar bin Khattab. Gitu orang teh. Jangan tabu tentang bicara politik. Justru politik harus diisi dengan orang-orang baik. Coba kalau tidak diisi dengan orang-orang baik, panbeak dengan anggaran gitu para ruhuh nya menang bantuan teh dulurna kabeh dulurna merata dulurna menang teh dulurna aing seuring saya tahu. Kenapa Nabi maju? Dibantu oleh Utsman bin Affan. Utsman bin Affan itu pengusaha yang bergerak di bidang ekonomi. Ada Abdurrahman bin Auf, ada Amr bin As. Maksudnya kumaha? Lemur teh maju, dibantu oleh politisi, dibantu oleh ekonom. Atak nu beunghar danyekeun. Beunghar. Boga mirip boga riki wakaf termadrasah. Ustaz kulan pinjongjon di lemur urukan barudak diniah taman pendidikan Al-Quran abdi bade wakaf salokal tuh ekonom kenai masalah izin operasional, kenai masalah statistik, kenai masalah data dibantu oleh saya. Regulasinya ada lagi dibantu dengan siapa Nabi itu maju? Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah.
Ada lagi dibantu oleh siapa? Bilal bin Rabah. Kabeh bersatu untuk maju gitu. Jangan menebar Yuma. Aya nu imaman gunung. Itu jelema teh gunungan saya teman. Amak mun aya nu adan teh. Atuh teh urang teh bawa we masih kita ka imah atuh. Gitu-gitu teh jelema teh nya. Tengah bagian jaswa taraweh gunung. Teu nanya kemarin ge pasang rok nagalengan teu nanya. Kurang mah biasa-biasa we nya. Ini jelema teh banget. Tengah bagian khotib kamu teu nanya ka masjid teh cuma masjid teh rek nanya rek moal. Di saya mah kitu aneh. Izin ka jelema jadi masjid teu dijauhan. Cuma masjid teh abdi mah teu meprin jadwal. Gimana gitu-gitu deh, kan direkam bukan? Saya tidak nyaman loh Pak. Anda dapat tweet loh kalau Anda bikin konten YouTube. Tapi terus terang saya dapat penyakit yang komen-komen. Saya sudah bilang bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial. Ya, Bu, bersatu mat. Nah hiji babar dengan gotong royong tertong, ulah menebar permusuh. Itu genahkeun rumah tangga teh urus negara urus desa ge ari babarengan mah genahkeun aya nu doa aya nu tanaga aya nu dana aya nu donasi aya nu regulasi itu atuh da kiai urang mah doa teu boga teh dana teu boga tanaga teu boga kan ada senjata yang lebih utama yaitu doa doakeun beunghar sing soleh-soleha nah lamun kakayaan aya nabi nu soleh kabeungharan aya anu disoleha pasti nafsurkeun hartana di jalan Allah. Tapi lamun beunghar kakayaan loba tumiba ka jelema anu teu soleh tumiba ka jalma anu salah moal bener hartana kitu we. Jadi hese diajak badami dibawa ka beneran teh nafsu we saya mah di duit tapi pakai nyata depo dana ya sok atuh babarengan nah hiji geus genahkeun nya terus teh ulah menebar permusuhan pilihan mah boleh berbeda persatuan dan kesatuan harus dijaga sabab sakedeung direk tahun politik ya benar teh hah ulah kusabab beda pilihan. Hei, ini para saya batu nu genah, ininya nu riweuh. Kaopat, orang yang tidak akan mendapat kemenangan waqati'ur rahmi, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Cing rek nanya, ari jeung adi jeung lanceuk aya urutna teh? Teu aya istilah urut lanceuk jelas adi teu aya. Sanajan bapak tos daya, ibu parantos pupus, hei, kudu akun ulah mutus tali silaturahmi. Pan tadi teh meme tausiah teh aya tawasul, hei, indung urang, bapak urang di alam barzah, di alam kubur ngadoa luar biasa. Kenapa? Putus semua amal kecuali salah satunya di antara sekian banyak doa anak yang soleh, doa anak yang soleha. Ibu meninggal, saya meninggal, bapak meninggal, kumaha hek rasakeun lamun anak teu ngadoakeun kalakah para siap parbut warisan. Tah nu bahaya mah eta. Betul saeutik ayeuna indungna maot bapana maot teu alakur teh. Anu jeung lancung parbut warisan. Jeung anu jahat mah teh lain anakna minantuna lain hak waris bedegong teh minantuna tah. Heuh teh lain bohong teh. Kenyataan. Anak nama alakur minantuna nu bedegong. Ojok-ojok ditanyakeun ka desa di mana kirikna. Letter sena di mana? Geras minantuna teh. Aya da deukeut pokona mah ya. Deukeut son jelema teh. Jahat nih karena warisan nanti saya tanah ibu kan. Sekurang mah minantu dalam posisinya, nanyakan saya ke ahli paroir. Minantu mah Allah hak sederengekan. Sebrak wes mah ayo. Kabel jog, kabel salah kita. Ayo ngadoakeun tara kami toha di perbah warisan pangharutna.
Duras jelema teh saya diajak badami ta jelema nu kitu ajengan moal menang Lailatul Qadar teh anu mutuskeun tali silaturahim. Bana mah aya beakna. Hei, dulur mah, ulut mah. Anda sakit, anger dulur. Aya masalah, anger dulur. Batur mah tibang emprak jeung surak komo nu bareng hate mah. Geus sok parasia jeung dulur tersep anu kitu teh. Baik itu dulur saudara atau dulur sebelah, kudu sarua. Dulur salaki datang somenya. Ulah ieu mah tekap dijualan kadar yuk tengenah kata gitu lain bisa gitu berarti ngerek naon saya dulu kan ngomong pada datang tekap dijualan kadar yuk yang jauh mendekat merapat mati gitu saya tambah kajanganku dulu teh nyaman masuk itu berarti ngerek naon duluan teh teresep boga dulur kitu teh urang mah teu boga ge aku jeung dulur mah geunah lain bohong lebarannya disarimbit baju nangke ungu warnana teh resep eta teh geus buri teh da ngomong ka salaki lebaran acan, taraweh acan, tadarus acan geus ngomong meuli baju teh ayeuna nungtut sampai lain siri suruh mah sakana geus nungtut resep dan saya tamat tina lajana wae ngabring lebaran teh aku mama geus maot bapak terus kumpul pan aya gagantina wah aya gagantina aman ulah mutuskeun tali silaturahim sambungkan apakah sampai pahalanya untuk ibu saya sampai apakah sampai pahalanya untuk bapak saya sampai hadis sahih mengatakan sambungkan silaturahim ngumpul di uwa ngumpul di mamang ke aya uwa ke aya pan aya anak panggedena kaganti nu jadi bapak abring teu boga ge alakur mah kasih kakak kasih aa assalamualaikum buka anjeun teh waalaikumsalam ada di lemurnya emparkeun sama dengan nu ti raja polas teh kue dalam jangan jalan-jalan di lumur mapan kue teng-teng, kue kancing, kue sabtu, benar dapros, raginang, kutu mayang yang kue ahli, katu cucur darapang alhamdulillah irahat di Cianjur ungi macet nyata ya Allah ya karim arawak kasih kita gerekna kita susah caralik cium tangan kalancuk akan jadi bapak ampurannya kang ampura akak lagi jeung mati rek karena foto indungnya terus mau foto nawe hunkul dituna bilik pakai cucuk sape itu suri kata tengnya nanya mah ada orang manak lemur orang datang deui nu panengah sama rada beda sama panganggona teh mobil nage beli alus nomor nage D151 TA disita lupa-lupanya mobil teh D151 TA disita jadi balik lebarannya di polisi masih tahu aja di kan anu si bungsu 464 WE dapat gawe alhamdulillah terus cair sertifikasi nanti buat kan bulan milik kirang tata kirang titik duduk peryoga maklum anu kasuhun ciri sabun bilayah ciri anu kabandun ti bumi cara anu kabawah ti desa
anu teu saabuk sareng manah ulah pirang-pirang ageung hapunten. Nada jembar pangampura wening galih anu dipamrih tunggul tempat kaluluputan tangah tempat kalelepatan. Leles wae moal mungkin da abdi malain malaikat. Salah wae abdi malain setan. Tangtos ari jalmi mah di antara benar dan salah. Hampuranya kalanceut teh coledah. Halusna mah atuh da sebulan sakali atuh. Bilang barat 2 minggu sekali, ya mas tahun kali kan. Jadi lanjut ke baik, lanjut ke ngamaklum, gabruk, cium pipi, cium kanan, lanjut ke hampura. Lanjut nanti ke pemajikan nantinya, mah asak Manila, disuguhan Manila, syukuran kota terlalu, saya gigi nak gede tuh, saya karena vitalitas. Foto bersama keluarga besar almarhum Bapak anu demi Allah teboga akur mah kena kabeh oge. Oh, duit dinya miliaran, duit triliunan, mobil mewah pangkat luhur lebaran caricing teu silih anyangan. Ate moal gena. Orang yang memutuskan silaturahim tidak akan mendapat kemenangan. Adi lancet hurufna beunghar miskin teu jadi ukuran, nu penting mah akur urang mah eta geunah mah. Seluruh depannya alo-alona teh caricing ada kuan teh eta teh selamat Idul Fitri nu amplop. Ji dengekeun atuh Ji mumpung ka dieu Ji. Babagi euy babagi kadulur aduh. Alanya duit teh menang ukuran di BCA. Aduh, alhamdulillah si bibi diberi 50. Budak teh atuh mah viral budak mah. Bere sabaraha 30 orang mah. Si mamang makannya atuh da usahana keur nangkub. Tiwa mah 50. Mana gua maneh mah cenah. Kemarin pan ngaborongan teralis. Karena bosinya si bungsu mah ngeureuyeuh we nuturkeun tapak lacak sepuh kana kurupuk. Kenapa Ji? Teu boga ge ari akur mah bener teu? Oh, asa. Balakuan jeung dulur teh. Rahasia jeung dulur on teh. Parebutkeun warisan. Moal aya tungtungna. Eta nu bedagong teh minantuna teh. Aya da aya lah. Anak pentela jelema teh. Singapura langsoan mun boga pati tina son cing inget ka dulur euy di boga blok duit mulian manuk ke mulian manuk mulian manuk ngajar hari ekah acan kurban acan murei kabeli angis kapesen lakbet kenari suki-suki lain ngurus pamajikan ngurus manuk mah dipoe pamajikan mah diantar pamajikan teh ngurus manuk lain ngurus kurang aya aja nu gitu eta salah kieu aja Kati jeung urang mah boga duit teh meuli domanya. Hah? Dan naon akikah anak laki-laki 2 ya? Perempuan? Dalam kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abi Bakr bin Muhammad menjelaskan ketika anak 7 hari wajib sama Asmaul Husna beri nama yang baik. Akikah laki-laki 2, perempuan 1. Anak yang belum akikah tergadaikan. Tata kelola harta teh ku ilmu lain ku nafsu. Boga duit teh, hei. Meuli doma yang yang tuh genah. Anda akikah sudah, Anda akikah sudah. Yang bahagia bukan orang lain, ibu bapak. Bulan manuk, bulan manuk. Manuk mandi di kurungan, manuk mandi di kurungan. Majikan mah piung nanti belek. Tuh cek urang mah nya boga milik boga rezeki teh atuh pamajikan teh pangmalikeun tiung batan strapnya
Ada kan batang serap 300. Tuh, boga babati teh nya. Ada pamajikan teh pamelikeun denai atunya. Aya kan denai aya? 245 teh. Joya, Eljata, Dauki, Nibras, Amama, bener tuh? Ah, nyata tuh kebenaran. Gak belum duit teh. Udut. Ini bisa terang udut. Seberasa bungkus. 20.000 cik manehna ya. Taruhlah 20.000 kan? Baik. Kalau sebungkus 20.000 sehari. Kalau sebulan 2 kali 3 600. 10 bulan 6 juta. 10 tahun 60 juta. Berarti Anda sudah bisa umroh berdua. Umroh Hasan. Ini sakit wahyu. Atuh nabung. Ngepeluk. Sal dari di papatahan molotov. Pamajikan teh udun wae. Molotov. Atau pamajikan teh begang da di polototan wae. Ampurannya anu batkan. Dibawa ke posyandu normal. Bawa ke puskesmas tidak ada penyakit. Penasaran waktu begang-begang teh. Di rongsen ke rumah sakitnya kan masuk ruangan radiologi kan hasil rongsen teh jelas mah haji gambar sekali ke molotov. Kampurakan ubahkan rongsen disukan. Ya kan ini mah nyata betul kan? Ya kalau punya duit 20.000 nabung sudah bisa pergi umroh loh. Jadi ulah ku nafsu kudu ku lamun boga duit, boga milik, boga rezeki, ngaranna ge dagang, moal untung salawasna, moal rugi saneung-neung. Aya rugi, aya sing bisa ngeupel neuneun, cekolot baheula mah sing bisa ngeupel. Maksudna kumaha? Hartina, hei, boga milik atuh meuli emas. Kenapa beli emas? Kan emas mah gampang kalau ada kebutuhan mendadak, teu kudu ditatawarkeun. Benar tak? Ada suratnya, ada emasnya. Bawa ke toko. Mohon maaf Bu, harga emas sekarang naik, Ibu dapat untung. Alhamdulillah. Mohon maaf Bu, rugi. Ya kan bahaya atuh. Dipotong kan 20-nya. Nu koneng. Emas koneng mah dipotong 20, emas bodas 25. Di ngajilan apal, pan karek ngajual 5 ku gempa teh yeuh. Pakai ngomean imah tuh nah. Kali boga emas mah gampang. Coba gablek manuk dengekeun sia. Hese, saya teh ditatawarkeun nah hese. Saya teh lagi kiwi manuk. Misal manuk, ari keur meuli disadari dijual stres. Manuk. Lain serius, cara kitu ae hirup teh. Nami kada nyeun tuman atuh nya. Aya ceuk kitu. Tapi nantu ojo. Ieu mah urang mah kudu cara sepuh kapungkur pieuteungeun. Gaduh harta teh gaduh doma di lemot teh nya maporonya. Aronya. Sok nu ngurus teh kumaha we atur. Pas teh hajat teh kudu meuli daging tinggal mencit. Kali manuk. Jadi tapi hajat mencit murai mana? Yunatan budak nek mencit cangkuri leung eta. Urang mah nyaah, eta lain gampang teh. Urang nyaah bener teh Ca. Nyaah urang mah. Viral Yunatan mencit cangkuri leung. Di yeuna kumaha nafsu wae saya mah. Pai basa keke menang deui can kukunya. Betul? Terakhir, saya bisa lama, saya nggak pulang, nginep ada teman di Panjalu. Untuk ibu-ibu nih, ibu-ibu, satu aja lah, karena udah malam, nanti bapak-bapak juga satu.
Hei wanita yang baik, ketika suami tidak ada jaga marwah keluarga, haram awewe masuk ke lelaki lain mahram. Dengerin, boleh sembarangan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, bisa jadi fitnah. Jaga marwah keluarga, paksiru doa seurkeun ngadoa. Eta awewe nu hade mah. Boleh tanya ke guru kita, wanita pergi haji kan harus ada mahram? Wanita pergi umrah harus ada pendamping? Gagabah teh. Anda mau saum sunnah, izin suami hek ke kiai. Awewe mah ya aturan paji lamun puasa sunat ge izin su. Eta teh puasa sunat komodi unyak anyuk ieu. Yeuh, sah, lain bisa dengeun. Aya aturan saeueut. Komodi unyak anyuk. Eta lape beda cenah salakina. Kumaha ieu teh? Besok itu wantos kacaroge. Nah, tertib administrasi maksudnya gimana? Anda wafat syahid, hutang harus dibayar. Itu yang wafat syahid, hutang harus dibayar. Udah tertib administrasi. Saha ahli waris salaki jeung anak nu bakal tanggung jawab teh. Anda ahli ibadah, ahli duha, ahli pengajian, goreng kana hutang beak si amanan ke di akhirat. Makanya jangan dulu beli baju baru beresan hutang. Video setel. Dar kalau kami nyong kabang emok, hancur atuh euy. Itu kalan kita. Hayang sopor rek hungkul. Beresan lah kakak adami. Bang emok. Ya Pak kumaha Bang Emokin loban kacau rumah tangga itu gara-gara Bang Emok ya teh teh. Bang keliling posipah Bang Mengkar naon ngaranna teh man lieur da loba teh. Ulah kitu ah. Olah-olah we nu aya. Puasa sunat wawatos kacarok. Gitu. Sepuh kapungkur mah aduh. Didikan etika budi pekerti akhlak mulia teh luar biasa. Suami datang teh, hei ibu-ibu, suami datang, hei suami dah, wanita soleha, berkatanya apa? Lamun pamajikan lu bener, lamun salaki datang teh lain nanya bawa apa, tapi dia bilang mau apa? Aduh, nu mantap euy. Dia mau capek kene, mau naon? Cing, atuh salah kita capek kene. Atuh mawa seblak. Karena hati lagi sing saleblak. Ini saya tuh gitu salah kita datang tuh halus mah. Pak, mau apa? Aduh, mau mie, mau mami. Cek salah kita tengah mie jeung mami Pak. Duaan we samangkok. Bu. Ibu, suami tidak ada jaga kehormatan. Salaki dagang pamajikan duha, salaki usaha pamajikan usali, salaki kasawah ngemparkeun sajadah. Eta nu hade mah. Di masalaki ka kota, neangan harta halal, ngabelaan anak, ngabelaan pamajikan. Anu dibela anak ngan momotor. Kasihan suami itu pejuang rupiah yang tidak pernah mengenal lelah. Ibu tidak usah tahulah tentang jerih payah mencari nafkah untuk istri, untuk sang anak. Cukup ketika suami datang, ibu ada di rumah. Ketika suami datang, ibu tersenyum. Ketika suami datang, ibu berkata, mau apa? Eta we geus. Ini mah kalau di WA, si dahar, mau tinggal itu mana tersenam. Terakhir untuk bapak-bapak, sholat awal di saya kan bener mah. Jangan ngomong doang ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah. Sholat di imam. Masih gitu ngali imam halus. Menjulang tinggi mencakar langit di atas sirah permandani pakai karpet pakai neon tapi osina ini bahwa mama segitu ku palu ku papan ku jeng-jeng imaroh idaroh ya ayah malakor bahwa mah nya
beres sholat di cadori baheula teh emut ka dosa irungnya kacepet paluku. Masih gitu tinggal pakai granit, pakai keramik, pakai AC, pakai neon, anak atau masjidna sholat maghrib dulu jajar, tadi mau persib tuh main, persib main tiluan nggak jajar, kemarin teh patiji bulan puasa, oh urutan patilu, nanti itu kedua itu, tapi masih kita tuh sholatnya bersama, papa ke masjid berjamaah, itu biar hatinya berkah. Bu, kalau suami ibu yang suka ke masjid berarti suaminya soleh, amin. Tapi kalau suami ibu sholatnya di rumah itu mah bukan suami soleh, tapi itu mah suami soleha. Siapa yang bukan siapa? Bukan suami yang soleh mah sholatnya di mas. Jadi kalau salaki sholatnya di imah, tambah lain suami soleh tapi suami soleh. Ada pakai liban sukan. Masih gitu sholatnya. Kadang-kadang dia main nanti di mana bumi, abdi masyarakat masih gitu, tapi kan masih kita lah. Ngaliwat kan dia ngaliwat. Cuma masih kita kalau buat cai-cai. Jadi lebarnya rumah waktu sholatnya di mana? Rumah waktu sholatnya di mana? Anu maaf kan disolatkan di masjidnya. Oh, ayo hirup tanah masjid. Ayo sholatnya di panghareupna. Batu nangtung ngagoler. Tapi dan neon gini karpet apalun begitu teh maot mayit datang eta karpet ngomong mang kemana wae. Jadi saya tahu ke masjid teh. Maot teh gitu. Modal tukang son. Ke masjid teh nyewakeun son. Apa sebenarnya? Masih gitu sholatnya. Maka masih kita nyewakeun son. Betul koma cek son. Masih dah. Bapak dan Ibu sudah 10:30, baru satu ya sholat berjamaah. Kalau saya bahas isya, subuh, duhur, asar, maghrib satu persatu tentang fadilah keutamaan sholat berjamaah. Jadi kalau Bapak nanti besok ke masjid hilang sendalnya, bukan musibah. Jadi ada yang bilang saya kemarin ke masjid Pak Kiai, saya kena musibah. Kenapa? Sendal saya hilang. Bukan, musibah yang paling besar sendalnya yang tidak pernah terlihat di masjid. Ya, berarti atama tara kamas. Terima kasih, itu saja yang saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat. Anu dagang tani didoakeun sadayana sing barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.